Bismillahirrahmanirrahim. Wal istihdorul urfiyu sarang aringaran istihdor anu bangsa urfi eta ayastah diro yen ngahadirkan si musoli hai atas sholati kana tingkah na sholat ijmalan kalawan ijmal gemblenganana biayak sida kurekaan yen ngamaksud itu musoli fa'laha kana migawena itu sholat wayu ayina sarang nangtukan musoli hakana itu sholat min dhuhrin nyata natina sholat duhur au asrin atau sholat asar wayan wiya sarang niat musoli al-fardiyata kana fardu wal mukoronatu sarang arimu koronah al-urfiyatu anu bangsa urfi eta ayak runayan ngabarengken itu musoli hadal mustahdoro kana ia anu dihadirkan ijmalan kalawan ijmal bi ayyi juz'in ku juz anu mana bae min ajza takbirati anu tetap tina pirang-pirang juzna takbiratul ihram waqtaro sareng parantos milih saha An-Nawawi Imam Nawawi fil majmu'i dina kitab majmu' wa ghairihi jeung liyani lianti itu majmu' makana perkara ihtaro anu parantos milihu kana itu ma saha Imamul Haromaini Imam Haromain wal Ghazali sareng Imam Ghazali annaha kana saya sunah kalakuan sareng tingkah tapi eta cukup alias nyukupkeun naon al muqaranatu ngabarengkeun al urfiyatu anu bangsa urfi ayil ijmaliyatu tegesna anu bangsa ijmali ba'dal istihdoril urfiyi dina sabada ngahadirkeun anu bangsa urfi bi Allah yaksida kurekaan yen henteu ngamaksud si musolli aruku akana ruku bidatihi kalawan zatna itu ruku wal qiraata jeung kana bacaan bidatihi kalawan zatna itu qiraah wa hakadza sareng eta nya kitu deui cara qiraah ari anu liyana li anal muqoronata karena saya sunah ngabarengkeun al hakikiyata anu bangsa hakiki tajisu eta apes an hatina itu muqoronah naun al kudratu kawasana al basariyatu anu bangsa jalma goliban dina galibna titik asani ari anu kaduana takbiratul ihrami eta takbiratul ihram awal sholatnya berarti eta hadza ari takbir teh eta min idopati sababi tetep tina idopatna sababil musababi kana musabab li anau karna saesuna kalakuan sareng tingkah ya rumu eta haram bihaku sabab itu takbir naon ma perkara kana anu bukti ieu mah halalan eta halal qoblah dina dina samemehna itu takbir ka aklin cara dahar wa kalamin jeung ngomong payakulu maka ngadawuh atawa ngucap itu musolli Allahu akbaru kana lafad Allahu akbar wala taduru salam tuma darat naon siadatu nambahan latam nau anu henteu nyegah ieu siadah isma takbiri kana ngaran takbir kana ngaran takbiratul ihram walakin naha sareng tatapina itu ziyadah teh hilaful aula eta nyulayaan kana kautamaan qallahu akbaru seperti lafad Allahu akbar qallahul akbaru sapertikeun lafad Allahul akbar biziyadati lami kalawan ditambahan huruf lam wallahul jalilul akbar sareng lafad Allahul jalilul akbar.